para mitra anu mulia, wilujeng tepang dangu sareng acara matuh dongeng enteng pangbeberah mana. Mang Jaya sapara kanca bari neraskeun hanca dongeng nu katunda carios nyambung judulna Rukmini Nagih Pati. Ye dongeng para mitra karangan Ua Tatang ayeuna nincak bagian ka-18. Caturkeun perkara Mang Darta ngaganti imah. Nu biayana dibantu ku Nyi Rukmini ladang usaha manehna sorangan. Atuh pardi ge salakina lain teu rek ngabantu ngan ku Nyi Rukmini dicarek para mitra sadaya. Kitu sotenan lain teu narimakeun kana kanyaah nu jadi salaki kana jadi kolot. Atuh para wargi sadaya, tapi maksudna mah Nyi Rukmini ulah nepi ka salakina ngorowot modal dagang ongkohan Nyi Rukmini beuki ka dieu dagangna beuki payu bae para mitra sadaya. Malah mah Nyi Aminah oge adi beuteungna ku ayeuna, awakna tambah lingsik montok jeung bersih. Pake gining dahar warga, atuh dinanyaahna para wargi, Nyi Rukmini kana jadi adi beuteung geus teu nilam-nilam, geus dianggap adi sorangan, dianggap adi petuhut puhimis. Geus puguh ari pardi manya ah sasat adi sakandung, kamana-kamana Nyi Aminah teu weleh dibabawa. Ku pardi sabalikna keur Nyi Aminah menimung tinggalin balanya barang oge teu weleh nukunti. Tapi Nyi Rukmini tarawani nyarek masing rek dibawa kamana-kamana oge sabab jeung lanceukna. Lamun kitu teh mah keur Nyi Rukmini haram boga sangkaan goreng, boh kan jadi salaki, boh kan jadi adi beuting. Esu percaya lahir batin. Dan aya anehna ku waktu ieu Nyi Aminah jeung Pardi make boga rasa inget kana jadi indung. Siga nu terus rasayan indungna keur gering balas mikiran jadi anak. Babah kuna inget ka Nyi Aminah anak awewe. Meni teu sirikna beurang puting Nyi Aminah kapicang camwai ku Ibu Mariam indungna. Nepi ka ampir sudah kana sare, sudah kana dahar. Atuh keur pasasmita mah kasebut salakina bati bingung nu aya. Ku ayeuna pamajikan keukeuh hayang panggih jeung nu jadi anak. Ari katamah-tamah ku ayeuna pasasmita beuki susah beuki loba rumahuh tina perkara harta banda beak. Dabongan kalakuan manehna sorangan rucah kana maen rucah kana adu-aduan. Ku dasar kitu akhirna pasasmita mineng amuk-amukan. Katamah anak kana buahna jarang ngadatangkeun panghasilan. Caturkeun badegana katelah Mang Musa. Pasosore teh gawenangan melenguk we di tukang. Sabab sebeuh ku carek ti dudungan babakuna mah ti pasasmita. Samalah isu kene oge pasasmita tas nyarekan meni misia ngagoblog-goblog sagala. Pasal nama dungeh Musa, poho ku buru-buru maraban hayam. Ari katamah-tamah kunu jadi dudungan awewe keukeuh bae kudu neang Nyi Aminah. Harita para mitra sadaya Mang Musa atuh turuy nyarita. Teuh aing weh. Dipikir, beki kapikir, dirasa, beki karasa. Kutan kiwe, ari nasib jeung milik diri nu eubeuh kaboga. Wareg, kuwaregna barang dahar, barisa ciwi-ciwiteun boga salin. Hees mernah teu kapoe teu kaibunan. Edas we hate rajet asa dijejewe.
daun celi asarawi menjadi panas, isuf gamreng, sore gamreng, sebuah kubentet. Barang gawe ti barang berai caang nepi ka maghrib asat di hotat. Sirilik kaditu, sirilik kadiu. Itu jing-jing, ye kelek. Huh, aih mah. Nasib, nasib. Narekiwa, itu aing hirup seumur-umur teh lah. Aing mah lah. Coba tadi isuk ini. Aing disebuh dicarekan beak dah, menilak-lak dasar. Dicarekan ke dunungan maksudnya. Meni bebeak kan eta dunungan nyarekan ka aing. Duh, aing mah. Sugan mah. Aing. Tapi kabeak bersih, pisirik nabeak kapujit murang-murana. Disia-sia, ditolo-tolo, dibelegug-belegug, sibelet, tiga beleg pucus. Lah, beak-beaknya bersih. Sedang kujenat nang jadi indung bapak. Jarang, aing. Can pernah disia-sia, digoblok-goblok, malah disebut maneh ke jarang. Nah, hari iya, nu jadi indungan, lelaki, asaka cida-cida tei. Hari aing rek balik ke lemur, rek ngadonaun, atau di lemur oge. Pakaya teboga gawe eueuh asapira ku aing rek jadi tongeret onaman manyeuseupan angin. Geura eta we nu jadi dunungan lalaki paribasa silain mah teu ngaraskeun teulilik kana kaayaan dunungan keuripuh sagala beak sagala ladis. Dipikir-pikir asa teu pantes maneh nambung teu ngomong kitu ka hareupeun aing. Rek beak pantes, rek ladis pantes atuh da. Sarua jeung nyang sangsara dihaja ku sorangan eta. Yang sara diri ku sorangan maraksuk kana main jeung adu-aduan dalam untuk itu mah moalnya raja kaya sakitu legana beak kabe padahal tong make ngomong kitu sagala larapkeun we jeung tanyakeun ka diri sorangan kunaon aing pangna jadi kieu raja kaya jadi beak tadi dia nu matak ari jelema ulah rasa maneh teuing rasa maneh keur hejo lembo keur hurung nangtung siang leumpang rasa maneh loba dunya bari ka batur loba nganyerikeun kana batin. Loba ngarah narinah bana batur. Lobanya campah, loba ngahina, harkat darajat dia batur. Nasa merukna kumaha ari jelema nu hirup kene. Narik anger wae gitu cicing dina hiji harkat jeung darajat. Numatak diri aing malamun panjang kene umur teu hayang beunghar. Ngan hayang teh cukup tis ceuli herang mata we dihianatan atawa dihina ku batur emung. Ngahianatan atawa ngahina ka diri batur emung. Musa gegeran dengan sorangan bari nangkep tuur keur kitu gero dungungan awewe ngagegero di patengahan. Sirilik Musa nyampeurkeun, manawi teh teu lepat ku kupingan ibu teh nyauran abdi kitu? Nya, nyalukan maneh. Rupi aya pikeun saeunaon ibu? Musa neuteu. Cing yeuh sakeudeung kami rek aya picaritaeun ka maneh. Duh, Musa asa luas teuing ibu. Duh. Musa geus niuk pahareup-hareup. Nyata kieu Musa kami teh beurang peuting warga neureuyan wae karudet hate rudet ku perkara bapana si Aminah didenge-denge ku kami meni teh sirikna unggal poe gawe teh hayang amek-amekan wae meni teu ngaraskeun pisan ka kami hari di tema lain tema lain nurun maneh geus apal kana adat pangadakan bapana si Aminah hari teu di tema sajabana tiga neng teh kesel wae atuh kana hate deuli. Salarisna ibu lah bujung-bujung ibu, sana sabdi ge. Ngaros sesah ngemutanan aku perkawis ama teh. Tadi be enjing-enjing, abdi parantos diperdom ku ama. Pagi nama abdi teh hilap maraban hayam jago. Abdi teh cicing we bujung-bujung bantune, mah ditinggal ge henteu jalanna paur ku adatna sung. Tong barokah maneh sanajan ka kami ge kitu Musa. Cacakan kami keur aya nu karasa meni teu ngaraskeun pisan. Atu saja batik itu hati kami berang peting itu oleh nanatwe ingat kami jadi anak. Bapakku nama kasih Aminah. Ken ariku perkara pardik itu da etamah lalaki. Itu dipake hari wang teingku kitu nawayahna kumaneh datangan kaditu. Tapi tong ka imahna ka tempat dagang nawe di pasar. Hari didatangan ka imahna magisi panggih jeng mitohana si pardi. Tamun tepung jeng si Aminah bejakin kami gering hayang panggih itu. Cik parimasana sanjang salol gitu panasaran ari kami geus tepung mah. Eta ibu uninga ti saha jang pardi jalan di pasar. Musa neuteup kana beungeut dununganna. Aya we bejana ti batur nu teu sabaralanya ka pasar cenah mah kungsi mangihan si Pardi jeung Aminah keur dagang bodasan. Bari hayang nyaho na si Pardi ngahiji keneh jeung anakna Mang Darta. Eta we si Pardi dagangna jeung Aminah teh teu jeung pamajikanna.
syukur-syukur lamun sipati geus papisah jeung pamajikanana sugan parindah deui ka dieu. Kalawan sugan bapana sadar moal amuk-amukan bae. Jung ka ditu paluruku maneh ka pasar. Ibu Mariam mimitah badegana nyami Aminah anakna. Ayeuna Ibu? Heueuh, ayeuna. Tulah imam parantos majeung ka sonten Bu, nutang tos wae di pasar ge parantos mulih ka bumina. Yeuh satu enjing-enjing wae bari sakan cenahan abdi balanja sameuleun. Heueuh, isukan hade atuh. Da nya ketang ayeuna mah geus nedek ka magrib ongkohan. Ngan omat ulah cacarita ka bapana si Aminah. Bebeja marek barang beuli rek ka pasar. Mohon wartosna wae meser sameuleun we Ibu lah. Rupina cekap sakitu ge Ibu. Heueuh, sakitu wae jung ka ditu geura dahar. Ari can dahar mah tong sok nahan lapar hayo ke jadi panyakit. Gering hiji gering masarerea. Temal Ibu Mariam koloyong musaka tukang. Terus dahar meningali medangnya manehna can dahar. Isukna sabada musareng sebarang gawe di imah leleos ini bebeja kanu jadi dunungan lalaki. Nu dititah barang beli keperluan dapur ke pasar. Memang nya eta ge kitu dititah balanya ke pasar. Ngan anu penting napisan ma Ibu Mariam. Nitah maluruh anakna sabab hayang panggih jeung nu jadi anak babakuna mah jeung anakna awewe. Sadatangna ka pasar Musa kalayang-kalayang neneangan Pardi. Samalah ditatanyakeun ge ka sakur nu dalagang di jero pasar, weleh eueuh nu nyahoeun. Jol ieu duka, jol ieu duka. Atuh Musa geus ampir beak harepan, mangkaning geus beurang sok sieun dicarekan ku dunungan lalaki. Mangkaning waktu rek ini teh ka pasar Sasmita meni ipat-ipatan. Nyarek ulah lila lantaran Musa rek diajakan ngadu hayam katasi. Akhirna para mitra, keur Musa ngarasa bingung nganu eueuh tungtung, susah nu eueuh hatendakna. Balik deui ka imah kumaha picaritaeun kanu jadi dunungan awewe sabab diteanganna teh teu kapanggih. Ari haban diteteangan ras inget kana amanat dunungan lalaki kudu buru-buru balik. Tina kituna goge Musa cingogo gigireun anu dagang cenol. Gerendeng harita teh Musa ngagerendeng jeroin dadana. Aduh, tungtungna aing. Meni jol ieu nyarica we ka diri aing teh nu jadi dunungan awewe ipat-ipatan perkara anakna kudu kapanggih. Jol dunungan lalaki omat-omatan teu meunang lila kudu buru-buru balik deui sabab aing rek dibawa ngadu hayam cenah ka tasi. Kaya kieu mah ulah-ulah diri aing bisa paeh ku parentah we tina jadi dunungan. Cek itu kudu kieu. Cek ieu kudu kitu. Nya, dipikir-pikir mah nyaritar kabeh ka aing. Nyarica ieu mah. Kitu gerentes hate Musa ngarasa paluang pipikiran. Bingung pilakuan dikeresakeun waktu Musa keur ngahuleng aya dua urang awewe. Tas balanya nyampurkeun kanu dagang cenol tuluy marili sagelas sewan. Sedeng Musa urang nyarita ka baturna pokna teh. Ce, paingan ka Jojo nya. Eta pangaosna Mira sareng dagangna meni sopanaker. Nari nu gigireun mah komo anu nareneng sareng dagang ku patahu. Hargana mahal ka tami-tami nu dagangna ge beni judes naker nya. Nawar ge teu kaenging. Nu ka Jojo teh saha nya, Ci? Mana dibelian kaos budak teh ya, ngaranna teh Pardi-Pardi kitu. Jelema na sopan komo adi nama gelis amis budi ni kayungyun ari nu sajeuna mah tapi ka sabeuleum ni alal hojringnya nyicihan nyarita teh sok matak ti kasirieun make aya basa ojring sagala naon artina ojring teh nyicici cece masa kakarang adeng aya basa ojring kuda lumping ojring teh batur ni icih meninga heuheuy atuh Musa nu keur ngahuleng ngarere ah buka teuing artina mah da ku teu nyaho abdi ge. Nah, tutunya mau pakai jangan hati nak ojering disebutkan. Ah, biasa ojering sote dume ngadengin dina dongeng atau dah cece. Dongeng dina radio. Nung hati nama teuing cenah adik. Rek tanyakeun ka nu sok ngadongeng na sieun ngaganggu. Ari rek nanyakeun ka nu ngaranna teu nyaho imahna. Pokona mah kitu ojering cece. Malah dina dongeng di radio teteh. Make aya basa weuyeuh hau sagala. Sakabeung sok aya seuri sorangan nyaan abdi mah. Lain ku kitu nyici make kulikeunanya mulungan caritaan tina dongeng jeung rajin ngadengekeun dongeng tampolana radio ge sok dibawa ka dapur. Iya ari cece. Atuh da pangaresep abdi mah teu tiasa dipiceun. Samalah kamari ieu kuat parabut jeung bapana budak, mangka nyarita dongeng geus deur ku bapana budak rek dibawa ka kebon. Naon pangna kuring resep ngadengekeun dongeng teh? Dina eta sanajan kasebat dongeng oge sasireun sabeunyeureun aya pulunganna. Aya picon teuna atawa aya pinteungeun bari dilarapkeun kana diri sorangan
jalmanu boga lampah kitu teh jadina kitu. Jalmanu lampah na kieu jadina kitu, kitu Ece. Ingat tu lamun kitu maka karaka harti ku Ece ge ai. Nu dibelian ku kaos ku si Ujang teh saha ngaranna Ici? Nya kampardi kitu cenah namina teh nganteuing budak awewe na mah. Tema Nyi Ici regot minum cendol meni siga nungunah naker. Ngaso heula ngaso. Awewe nu katelah Nyi Ici nyebutkeun ngaran Pardi Musa Curinghak asa diingetan korejat nantung kalawan tumanya. Punten Nyai dupi jenengan Pardi teh palih mana icalanana Nyai? Itu mah pajunan toko tu geuning ngangge ditiungan ku tempat icalana ge ku plastik hejo. Dupi kitu aya naon mang? Nyi Ici tutunyu anu mawi mangge ti tadi milarian tempat icalana teh meni tos ngaros lieur atuh. Mire eta mangkukna meser lancingan artosna kirang. Maksudnya bade mayar menghirap deh tempatnya gitu. Musa ngabohong majalkin meli calana duitna kurang. Kutangnya gali lancingan ti anjina mang teh. Itu mang tempatnya mah icalana teh. Emang gak sumpingan gili kabujeng ngali icalana na. Jalan anjina mah dimana toswan cilohor sok ngali ke pasar Ciawi. Hatur nun atunya ya. Salam suna mang. Lewas Musa init bari hati ngarasa bunga dumeh mangih raratan. Di awewe nungopi cendol. Padang tepi kapanuduhan budak awewe nyawe Jang Pardi jeung Nyi Aminah keur daragang. Samara harita Nyi Aminah awaseuna ka Mang Musa. Korejat Nyi Aminah nangtung kalawan nanya leuwih ti heula. Ailah ailah si Mang, Mang Musa tos di mana Mang? Sareng bade ka mana? Duh. Nya geuning Mang Musa teh. Pardi ge ngorejat nangtung semu kaget. Alhamdulillah nuhun teuing asyep Imas. Aduh. Diparengkeun Mang tiasa patepang. Numawi mang teh aya kana sajam nalangkung ku kuli bekan di lebet pasar milarian encep. Aya warosna icalan di pasar ari nemei aya istri duaan sasauran tos ngagalih kaos murang kali ti Asep. Mali disebatkeun jenengan Asep. Atuh mang teh ngadamel kana paripaos asa mobok mangi gorowong keur mamang milarian Asep. Hay katami-tami aya nu nyawuran tos ngagalih kaos ti encep. Engana carios mang teh naroskeun ka anjeunna we saur anjeunna teh kieu. Musa mengadak-ngadak merahmar. Geusilah mang ari ibu jeung ama kumaha calageur? Nya mangna, kumari ibu sa ditinggalkeun aku abdi sareng ku Kang Pardi. Nyi Aminah mairan tumanya. Duh, manawi Asep oge Nyimas. Tuang ibu teh tos aya kana setengah sasihna teu da mang teh. Ngering, nyeri naon mang? Nyi Aminah semureuwas. Lah, biasa we teu da mang emutan Nyimas. Mulu dimaksan ku mang teh ngemutan we Nyimas saurna teh meni asa kapirarai wae kalayan palai tepang sareng Nyimas nyari namewi warang di paluruh ku mang saurna teh di mana kapanak kedah diwartoskeun ka Nyimas sareng ka Asep kedah ka ditu heula sawios alol ge utamina mah tiasa patepang tah kitu manawi mang milarian Nyimas teh Asep ai tos dibungikeun mah ku mang teh ka Nyimas kantunya makeun we bade ditepangan heula nuhun atuh
atuh teu bae teh sawios-wios. Da bubot pangayon ti Mang Taraju mah aya di Nyimas. Nah, anu penting mah Mang parantos ngadugikeun. Moal kahoyong Mang mah nya saya tepangan we heula sawios sakedap oge. Ulah janten emutan ting tuang ibu. Napangan kitu bade ayeuna mangga bade enjing atuh dipage toge mangga. Teh mah Musa ngajelaskeun sakumana amanat tinu jadi binungan. Tunggu abdi kita dua poe ingat poe ka ibu samalah kali ge tas ngobrol jeung Kang Pardi. Duka isuk duka pagi atuh abdi hayang nepungan ibu. Marek mangga dihampura ka ibu jeung ka ama sapiraku nu jadi kolot teu ngahampura kana kasalahan nu jadi anak. Tak kitu geuning Kang, eta iraha atuh urang nepangan ibu. Aminah nanyakin ka Pardi lanceukna bari ngareret. Nyarek isuk hayu rek pagi tu hayu. Tapi aya alusna mah isukan we poe Jumaah ngaraminah omat. Amina omat ulah cacarita kasih eceu komo ka kolotna bisi aja dipiomongeun. So atuh Mang bisi rek ngopi heula mah ka warung, keun kea dibayar ku abdi. Duh atuh nuhun Nyimas lah. Salis nampik pangasi Mang teh mun kumaha atuh Mang teh tos lami pisan ieu teh. Ari katami-tami tadi taur tuang rama teh keung lami teuing sareng deui tepang parantos atuh ayeuna mah. Dari amanya hoeun kitu Mang dititah neangan abdi ku ku ibu. Tunggang, cep, jaran Mang mah tuh wawartos bari milarian an, cep, sarang Nyimas. Wawartosnya bari balanya, weh mari meser sambelun. Jarannya gitu, atuh bilih tuang ramah ngawagel. Wah, itu mah gitu, atuh Asep, oge Nyimas. Nah, tuh kenuhun atuh satu acana, kasumpingan ku Asep, sarang ku Nyimas. Mah, itu kabingahin temenan tuang ibu, kasumpingan ku Nyenten Putra. Makanya pada selami itu, patepan, gitu. Ya, gitu, atuh. Mang bejakin ka ibunya, insya Allah. Sugana teu aya halangan naon-naon. Mugi-mugi encep lah ulah pamangannya. Mungpuntennya upami tepang sareng tuang rama. Ulah sasauran Mang kadienya. Musa sasaha teula nyalahnya. Keneulah keur meuli bapo tah jeung keur jeje keur isuk tah. Bawah tah Mang tah lumayan tah. Aduh hatur nuhun encep. Nyimas mangga tuh. Naha Mang? Temani Aminah leos Musa ngaleos dina leumpangna meni bangun rurusuhan. Bari mawa hate nu bungah dumi bisa tepung jeung anak dunungan. Tapi enjing teh kumaha wartos ka eceu kan? Kapan urang unggal dinten sok dagang na bade peres dinten enjing teh tapi kumaha? Ya Aminah siga nu ngarasa bingung. Nah, make peres sagala dagang mah dagang we. Kapan enjing bari ngalayat ibu? Gampang atuh soal eta mah. Tugas ini ti imah watak naon dagangan pihapekeun heula kana boga toko di dieu. Balik tas ngalayat ibu urang dagang deui. Nah disukan lah mau tapi kaburit sebab gue Jumaah sok diisin. Temal Pardi pasini heula jeung nu jadi adi. Ngaso para mitra ngaso, ngaso.
mitra kaum dam, malikan kaayan Musa para wargi, sadatangna ka imah meni alewoh cacarita kanu jadi lindungan awet. Perkara pardi demi aminah kapangih kalawan amanat, ini jadi lindungan geus dibejakeun. Puguh we Ibu Maria meni ngarasa bungah mulai heureuya. Kakarana denge beja nu jadi anak rek datang oge meni gadak-gadak cenghar, henteu muruku sunuh bae samodel sasari. Minaan teu jalir janji teu sulaya udara tina tali gadang. Isukna kira-kira jam 11 sabada mihapekeun dagangan kanu boga toko. Pardi jeung Aminah arini di tempat dagangna rek ngalongok nu jadi ini. Samalah sameme ini make barang beuri heula bawaeun kanu jadi kolot. Pardi meuli lauk nilem jeung bako, dua bungkus majarkeun teh lauk nilem kasenengan amat. Atuh puguh we babawaan meni rarebo si janurek nyaba jauh. Pareng poe harita Ibu Mariam keur ngalengo nungu-nungu jadi anak meni geus nyeri beuheung sosongeteun sabab ceuk badegana rek datang poe eta. Kulantaran ditunggu-tunggu eueuh wae koloyong Ibu Mariam ka jero geus diuk dina korsi di patengahan. Beuheung dikongkoyang ku halasdeu. Ari pasasmita harita keur ngaburaan hayam adu di tukang nutas diabarku. Leuleut setengah jam gero di luar aya sora awewe ngorak keneh uluk salam nilama. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Temal Ibu Mariam bari ngorejat nangtung. Geus teg timuruna kana jadi anak datang. Ojeng kana lengkah ana berai pantun dibuka bener we teu salah tina sangkaan uluk salam teh Nyi Aminah. Jeung Pardi anakna dua nana antara inung jeung anak silih kero terus silih rangkul. Aminah, Ibu. Gabrung silih rangkul apa ungku-ungku calirik tina bakatingku bunga. Henteu patepung aya kana sataunna leuwih. Pasasmita narojo sabab ngadengin ayam silih jero samalah Musa oge badegana kabawa kenyirik ka jero. Kojengkang Pardi nutas nuna babawaan teh paramita. Sedikit lawang kamar nyampulkin ka pasasmita bapak. Amada bang jagur tema pasasmita bari ngarewet kabawa kana babawaan. Ama abdi nya leuwih hapunten lahir kumekaning batin tina sagala rupi kalepatan atawa pikahilapan karaos sanitu karaos ku ieu abdi ama. Pardi menta dihampura bari nyium ka leungeun pasasmita. Sarua ama ge kudu dihampura. Tama pasasmita. Silik Nyi Aminah nyampeurkeun tuluy munyungan bari ceuk. Ama punten abdi ama. Sabalikna ama ge kudu dihampura. Dek dariuk Nyi Aminah diuk narening jeung Ibu Mariam bari duanana insutan cimah. Asep dah mang Asep. Musa nyorongkong sasalaman si janunya kakara tepuk. Berkah mang kumah arima. Alhamdulillah Asep ayah pangesto. Ikan cai atu Musa barisa kalian sanguh hanet kenjeng dengena. Mangga Ibu. Kalau yang Musa katukan berek ikan cai. Ibu ama sekali dari abdi nada dihapunten lahir tu mekanin batin. Tina sagarupi kalepatan abdi sareng kahilapan oge sanes teu emot kana jalan sepuh mun blemules aya kana sataunna langkung namina pangan deui kana jalan sepuh kaenga-engana pangan sote wireh abdi dina sakulih sasih keneh nuju prihati neng ayeuna mah alhamdulillah abdi teh parantos dari cabak diajar dadagangan di pasar na mekilang langkung tuju sasih. Oh syukur we geus boga pakasabahan atuh. Syukur jalu anaking ari geus boga pakasabahan mah ibu teh milu bunga. Bunga ibu teh kaseh. Moga-moga sing saterusna dina kamajuan sing bisa silih hapekeun diri jeung jadi adi. Sabab rek kasaha deui nurutna adi hidep ari lain kan jadi lanceukna kana hidep. Pamajikan mah sarebu kali dipikanya oge ngaranana ge pamajikan kasebut anak deungeun jeung sok aya urutna. Tapi jeung dulur mah asebut urut tetep we dulur. Oh barina ge tong dipikanya deuing pamajikan mah kungku itu amati bareto. Teu satuju maneh boga pamajikan ka anak Sidarta. Samalah lamun maneh boga rejeki tong sok blok-blokan deuing barang bere kanu jadi pemain itu hate. Jigana teu merena ge da moal matak doraka anggur giningan adi maneh tah. Pasasmita mangiran kana carita anu jadi pamajikan. Bari ngalisankeun basa nu teu merenah make nyarek ulah mikanya ah teuing kana jadi pamajikan jeung Mitoha. Lamun kitu teh mah keur pasasmita masih ngunek-ngunek keneh ka Mang Darta kasebut besana. Ari cicing aja keneh jeung si Aki-Aki Bubeging pokna. Alhamdulillah ieu mah ditos misah ama
ada masa saungan ukur genep ka opat mung dinalahan sepuh naruk mini. Oh, syukur geus bisa mah. Balik-balik kanan sa imah. Atawa ngahiji wae dina boga rejeki ge, boga gede boga leutik moal aya bubuktianana. Wah, jadi korowotan wae kum jadi mitoha. Kumaha kitu si Darta manusia weh kagableng. Meunang manehna weh ribu urang. Sama lagi boga milik gede mah meuli sorangan tanahna. Atuh sagala pokeong hayang boga sorangan mah. Geun wae mikiran ting jadi mitoha. Barangakan rek itu manusia bodoh dari sekolah kieu. Itu dari negeri pemajikan ulah sok bawa teuing geura bisi umah. Rolo babakuna mah unghadat. Sampai bener-bener sulit hati belambaya. Buruk kakadut-kadutna. Madon mangaruhan teu bener kana jadi anak. Make nyarek ulahnya teuing cenah para mitra kami jadi pamajikan jeung kami toha. Ngaso heula ngaso ngaso ngaso. Beneran harita teh waktu pasasmita nyarita kitu. Musa norojol mairan cai dua gelas jeung opieunana. Didi ka tukang bari mawa baki datang ka tukang Musa gegeren dengan sorangan baki setengah dialungkeun kana meja leutik. Ih eta batur heueuh dungan lalaki. Aya ku sulit-sulit teuing cenah batur mah kasebut kolot mah patahan ka anak teh. Kana jalan pibeneureun, kana jalan kasampurnaan hirup samodel nitah kana salat. Kana ngaji, ini tadi ajar tulung tinulungan jeung sasama umat pangeran. Mapatahan sina daek amal jariah. Ari ngadonder nare pangaruh teu bale. Make nyarek ulah nya teuing kana jadi pamajikan. Ulah daek barang bere kana jadi mitoha. Sudieur jelema teh nya. Disebutkeun kawas nu teu hideung da moal sudieur. Kalakuan alabatan tinu teu hideung. Mit-amit teuing para mitra tong diturutan ah jamaah samalai lulungan mang mah. Sanes pangaruh sae nu kitu teh pangaruh nu matak ngadatangkeun pidorek saeun teh pidorakaeun pidosaeun nya sakabibida teuing sulitna teh eta batur sakitu manehna geus ngurinang harta heueuh masih kana nyeun pidorakaeun teh teuing kana diri teu ngarampa kana raga sorangan sakitu waruga geus nya kawai teh kana kalapa tok teh kadenya ucu-ucu nu garilis lah nu bahenon erkom nu karasep nu garanteng omatnya. Ulah nurutan sepros nungguan emang ya. Eta mata juragan leh. Hai sebut weh, hai disebut agan leh. Duh, gan sasmita. Nya aja. Bakok weh gitu. Si tadi. Hari ini bakok, oh pintu. Yuh, kepaksa weh, sok sing semuanya si cepot. Kemajikan ngehejen, ngelek ngajuru. Mananya pipilun ngehejen. Majer kita orang kuing, cina ngagolar. Ngagolar na sekali. Brot, cina. Alah, pandai koneng beri tijuran abutin ngehejen. Alah mohon bibinihan, bini cuma teh sing meuli cabe. Jadol. Nyan jadol pisan boga dunungan teh meuli ojring. Kiaki japilus tah. Uang wae kitu atawa di endrin wae kiaki kieu kitu. Di endrin. Aing meureunna kacuit kulit kebo daging sandeuna. Aing kudu meureun tanggung jawab deui.
Kitu gegerengan Musa. Ngadon ngupat nu jadi dunungan lalaki kero pas Sasmita ngagero. Musa! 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 Kulon! Musa nemalan menyeleng ke. Waduh, cengel cicilungan gitu ngatak ngariwang gini. Menindak sararawan urung jajantung juga nu. Musa kukulutus bari ngoloyong kajero. Eta oi mesetan hilem bawa anak dewek oi. Kali sing bersih. Hampir una kade baritu. Wajit nama jeng nogra tong dipijen. Keku inung ikna si aminasi dari pais. Ulasa model itu mitohana paraya dewek. Yelah melinilam sakilo setengah. Hayo wajit ting nogna di arwuhan. Tenjara aku maneh na di pais. Dari dipijen mapir aku teing aduh. Atu goreng nilam teh beteng na bolong. Oh rewena naonan. Bata kade oi jeruanan ulah dipijen. Eta hampir una oi pijen. Dah tinggal dah, dewek boga bako gena ajeung pamirna dah. Pas Sasmita asareueus para mitra bari atoh dumeh dipangmeulikeun bako kunu jadi anak. Aduh, ieu bako ti mana amal? Watu Yahud isesepna ge. Oh, pangirim di Sipardi hayang kitu ilaing. Duh. Kenteunan euy hoyong watu amal saumur nyungun sira. Ieu ya, teu acan ngaraos bako nu kieu mah. Leres, yeuh si cuba mah. Oh, sumureuh si Musa. Maka nyebutkan seumur nyonyongan hulau segala. Nabi sabar kali selain ngasih di hulu, ha? Si keron siya. Pas Sasmita ngadak-ngadak si Janu suka siri, maka ngabarak tatak dunia boga rejeki, pangiri mungkin jadi anak. Baik tomah ke anak kuat musir, kuat tengah ku anak. Tapi ayina ari kalau jadi anak, pinangih jeng kasenangan bari ayah keingetan, mending ngadak-ngadak hejo ku rejeki. Koloyong Musa katukang harita para wargi sadaya, bari mawalauk milem dibungkus ku daun cau tuluy diurus dicai nepi kaberesna. Harita pas Sasmita ngobrol deui jeung nu jadi anak sagala rupa dicaritakeun. Babakuna mah teu bosan-bosan mangaruhan nu jadi anak. Sangkan ulah aya kanyaah kamitoha. Samalah make jeung nitah nyerahkeun sagala kala wanita nyiar dipi pamajikaneun anu leuwih tegep tibatan nyiruk mimi. Eh, waktosna sep. Apa ngaruhan dengan Bipardi ya para mitra? Mangga urang teraskeun enjing. Wah panjang keneh dongeng. Mangga tuh para wargi sadaya dina bagian ka-18 urang cekapkeun heula. Insya Allah enjing urang tepang deui dina bagian ka-20. Sapunya repegat simpai paturai patepang deui di bijeng kantunya.